Cibay, Ilbatlay. Marek papasakanin mak. Maya apa kayak naon? Ah, ieu teh. Naon teh ieu teh? Cipai. Mau. Urang pernah nyobain ya. Eta Cibay. Pernah nyobaan enak. Umi, eta Cibay, Ilbatlay. Cibay. Cipai. Tuh nu kaduna tuh. Karinya, nu kari kan ya? Nah, nu kari. Umi yang masaknya juga owner. Oh, Chef. bener. Oh tetangga deh lain. Saya sahabat sekolah itu nya. Makan. Batur sekolah ke sana. Udah kenalan bener kau Uji. Apalin gitu. Fans pisan kurang teh. Masa diulang tahun kan? Tadi dadakan itu Umi. Sama ya enak ya. Japu sambal mata. Pokoknya ada sambal makan. Sambal limo. Salah wae. Tapi enak mah. Wah, dibelem ya oge. Datang langsung makan. Oh atuh. Langsung urang teh keur ngedit tadi tadi. Si masak resep apa lalaki teh, Ban? Sok nama ya Pak. Mari. Cih aja mah boga jampeena, Ban. Diluakeun. Yang haji nu sombong tadi. Pro. Cepelan FTV, Bang. Mang Baslup, Mang. Nah, asa kamari mending teh icalan pila aja. Rena dagang Baslup. Ate jeung istri. Istrinya mana Judas. Umi sedang minum apa? Rujak. Jauh inumannya ditanya. Teh Mayang orang Tunggilis, kacang klek salah jalan. Lamun hayang boga pamajikan gelis, kudu daek ngamodalan. Apa manukan ini sorangan. Lek panen sawit tinggal metik. Apa majikan osok hitungan. Ari mere duit ku saeutik. Mang Asep orang Tunggilis, Mang Dadan rek naik haji. Sok resep nempa nu geulis, hari pamajikan dangdan tara dipuji. Mang Daud arek ngawinkeun. Mang Ojan nyawak sero. Kana udud osok mentingkeun. Ari budak hayang jajan tara di warung. Nyieun ager dina baki, Mang Ojan dagang BH. sing bager kasalaki. Sanajan tara usaha. Sedih heula atuh. Kunon mana make lewe? Disebutan gua baturan urang. Hanya buta naon gitu. Majarkeun teh cenah urang malin anak emak. Nah, Da cenah urang mah keur orok nage menang manggih ti jarian. aku pada gong kata jelema teh make nyebutan kitu. Nu mana kitu jelemana? Eta nu buukna rawi. Tong sok ngomong teu pararuh kitu. Bejakeun ka babaturan maneh. Dasarajan kieu ge rupana, maneh malin menang manggih ti jarian. Tapi menang pamere korod. Mak, urang mah hayang hirup siga batur. Dimanja ku kolot teh. Sae hayang dimanja. Aing lagi sia mas nurus tunjung. Komo deui lamun dimanja ku aing. Mana teuing nincak hulu. Tuh tempo mak, batur mah poe minggu teh diajak jalan-jalan ku kolotna liburan. Hari ieu mah kumaha? Cicing we di imah alah ngadon di titah nyabutan buis. Ah, keur kieu mah liburan-liburan. Mending kana usaha nangan duit. Tapi ning eta madang dan reka mana? Nek ngarama ya. Ari emak rek kuling ngaramet oge mani kudu di McDong. Cunihin. Lain cunihin sirik. Yo, pan mama gawena bapanasan. Jadi ari make bedak mah, beungeut teh teu kope langsung ku panon poe. Misi ruksak. Ah,
Percuma mak tuh make sunscreen. Naon santrin teh? Sunscreen teh tabir surya mak. Dipake nasa memeh make wedak. Ah, riweuh makana oge. Make sagala riweuh. Wih, mantep. Mak, poe ayeuna mah pre heula we atuh ngarametna urang ulin jalan-jalan. Ah, mama mah prek-prek, san-san duit nak kumpul mah. Emang emang ngumpulkeun duit jang naon gitu? Yang beli tiket Coldplay. Menurut prediksi, di bulan ini kita akan dilanda dengan musim kemarau. Namun nyatanya prediksi itu salah. Bukan hanya musim kemarau yang kita alami sekarang. Kita juga dilanda dengan musim yang lain. Apa itu? Musim selingkuh. Kunaon, Mak? Bangun siga nuker loba pikiran. Heeh, mikiran pangabutuh. Gas beak, beas beak. Listrik geus ngenyut. Warung geus tadi bere nganyuk. Cicilan motor bayareun. Encan pikiran kerjaan mana sapopoena. Ari boga salaki tara usaha. Malah sibuk bogohan deui. Karunya teuing boga indung teh. Kieu we atuh mak, kusabab keayaan keuangan keur model kieu. Kendae lah mak, 2 minggu ayeuna mah abi tong dibere jajan. Mantang meulikeun motor aero. Tanggurak sia. Punten. Mangga, bade ka mana, Neng? Bade ka payun, Bu. Bade ka mana ka payun teh? Nya tuh ka ditu. Sing parere atuh ari ditanya ku kolot teh. Eta, Bu. Bade naik angkot ka payun. Nah, naik ka mana naik angkot? Bade ka pasar. Naon ka pasar? Bade balanya, Bu. Pasar naon? Nya naon we atuh Ibu, nu tiasa dipeser. Heuh, naon anu ke pasarna? Da loba beulieun atuh di pasar teh. Eta, Bu. Naon eta teh? Piraku kudu dijentrekeun sadayana. Meni banget karek kitanya sakitu oge. Lain banget, Ibu. Rek meuli naon atuh? Rek meuli emas. Balaga, rek meuli emas oge meni diomong-omong. Cek, nempuan tukang somai teu? Itu, yang naon aku tukang somai. Lain gitu. Kan abi rek meuli. Atunya hae gue rek meuli mah. Abdi mah moal. Beupan ge keur diteangan heula tukang somaina. Sagala diteangan lain buronan. Pan abi rek meuli. Ya henteu ku atuh ari rek meuli mah. Mending ngalobakeun omong. Ih, musti nu agung. Sugan teu dagang gitu tukang somai teh. Dagang tukang somai mah. Nyaho ti mana tukang somai dagang? Oh, pan tadi ngalewat ka dieu. Dari tadi cenah teu nempo. Ari ngalewat nama nyaho. Ngan teu ditempo.